Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu sadayana, kumaha kabarna? Pamugi wae sehat jasmani sareng rohanina ditangtayungan ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Eta pisan anu dipiharep ku sim kuring siang kalayan bumi. Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah tekaraosnya ayeuna langlang jagat parantos dina sesi bagian ke-11 nya pemirsa. Sim kuring bade ngaturkeun nuhun ka sadaya pemirsa anu parantos ngarojong di antarana pengarang ieu dongeng langlang jagat Teh Lasmi, sareng salam-salam ka sadayana anu parantos manco di ieu acara dongeng teh. Di antawisna aya Kang Herman Pendi, aya Kang Ade Sukmana, sareng Kang Iim Rohimat, aya Teh Yulinda Bella, teras aya Kang Udin Pelo, Kang Agus Zainal MAD, teras aya Kang Rudianto Tangerang. Kumaha Tangerang? Terusum naon enak. Terus aya Kang Saipul Abdul Awaludin, Teh Cayaning Tias, Kang Abimanyu, Kakak Anugrah sareng Johan. Teras aya Kang Dahlan Abidin. Teras salamna ka admin pustaka dongengnya aya Kang Paki. Terus aya Kang Irfan, aya Kang Sudawira. Mugia ieu acara dongeng tiasa janten pamebrah manah. Mitra kaum dangu sadana, amin tenyang kolong kana waktu sumangga urang lajengkeun wae ieu acara hancagarapan anu katundanya. Dina judul langlang jagat nagara langit tutur bumi, karya Lasmi Indri. Wilujeng ngadangukeun. Barong sayat memiting lengkah maju, ngasrut semua digusur, tengejatkeun sekutina taneuh. Hiji lengkah aneh tina ilmu kanuragan anu biasana dipetakeun nalika tarung. Lengkah anu digusur katanya napakeun gurat hideung tina taneuh. Hal eta langsung jadi perhatian ki sabrang suci. Awalnya gerak maju Ki Barong ngelaunan, tapi nalika nincak tina langkah kalima, srot blasat sakicep panon Ki Barong sayat nyorosot melesat ke arah Ki Sabrang Suci. Dibarengkeun ku ngelesatna tenggelan, leungeun kencak katuhu ngebentuk gulungan aura hideung Ki Sabrang Suci anu geus pasti weureu sebeuh ku pengalaman di dunia. Kajawaran tangtu nyaho karena jenis serangan Ki Barong sayat. Serangan anak lain merupakan serangan tunggal tapi jenis serangan ganda anu datang nanti jero taneuh. Cindekna secara tekasat mata salain ngegempur ku tenggelan Ki Barong oge ngirimkeun serangan tenaga sakti kalewatan nembatan bumi. Ieu anu disebut jurus hanggar turus bumi anu pikeun jawara biasa mah moal sanggup nangenan serangan ti handap. Ki Sabrang Suci anu geus bisa nangenan kana hal eta gentak ngawangun dua gerakan cepat. Muka hiji obatkeun dua telapak leungeun ka handap bari dialirkeun ku hawa tenaga jero tingkat 4. Yakin manehna keur mancangkeun diri ngawangun pasak bumi. Gerakan anu kadua manehna mapak sakabeh serangan tenggelan Barong sayat. Bedrek sut des tuak.
Dinalika saling papak serangan, barong sayat nu kaitung paling jago di wewengkon wetan ngerasa kaget tay dikina. Serangan KB atah dina gerak tarung kisabrang suci sapasang legana kacedet tapis rakat jeung cepet sanajan masih panceg dina suku pincangna. Ngamenung kemana wae arah tenggelan lawan anu padahal ngagem kekuatan aura hideung. Sabalikna bikin barung saya tidak setiap bentrokan lengan jeung anu jadi lawana karasa aya diadu jeung sapotong wajah tulang karasa lenu katama aya sentakan kena angen ditambah oge serangan rambatan bumina anu kalah mantul sanggup nembus kana pasak bumi anu dipancang ku kisabrang suci. Menang 20 gebragan oge ki barang sayat dijen ngajari jeg sababaraha langkah. Wah, jadi jeg drak disusul kerengat na tanah balas balik na serangan lambatan bumi. Barong sayat cepet ngendalikan diri birna anu kerasa asin tina getih gancang disut ku leungeun baju. Aduh, diangka secang ubu-ubuk serangan hanggar terus bumi bisa diatakan dengan ukur 2 gerakan biasa. Kaget campur heran satu tas ngerasakeun adu jajal dina serangan kahiji jeung kisabrang suci. Sabalikna lawan katanya tenang jika teu kapanguran akibat eta. Cukup lumayan sakitu mah euy. Mun kurang kuat kudu dilatih deui 10 tahun kakara bisa papak jeung tanang jero kula. Kisah berang suci semunyindiran anu karungu ku kebarong sayat asa digampleng pipi bulak balik. Untuk merasa unggul ku beda sakit sabrang suci jika nih maka kare oge kembang munggaran tembal barung sayat di barung amarah anu geus nyedek karena emun-emunan. Tapi para nenek kitu di jero hatena mah manehna oge ngaku kana kehebatan lawan kisabrang suci. Pantesan madeda ngajago ti 300 tahun ka tukang. Lurus aing anu kawina langka bisa disarapan ke musuh di daratan wetan. Kumanehna mah asa juga tayana naon. Aduh. Sanajan teu incah nangtung dina suku hiji tapi edan aing nepikeun dijieun ngebulai ketih kieu kana gojerona ngugulidag can bisa kaukur. Kerentesna bari gentak nyagakeun diri mancengkeun tangtungan tilu parapa tenaga jero oge disaluarkeun nyecik dina pasang suku. Berasa tergek karumus orang ngederek di jero tanah anu geus pasti pengaruhan tina jurus rambatan bumi ki barang sayat. Kisah barang suci anu merhatikeun kanu dilakukeun ku barang sayat seutik rada kerung manehna oge seutik rada kaget bade gegrendeng. Memang aneh ari nempo ilmu nama jadi serangan ayeuna rek make eta. Coba hayangnya anu jadi kahelo kisah berang suci terlepas tinengkatna kahengan ki barung sayat. Anu jadi kahengannya eta galangkeng si barung sayat dina tanah katanju usik-usikan cicing anu padahal mah jalmana mah masih ecan gerak lain wungkul usik-usikan malahan kadituna ujuk-ujuk misah tibugana sarat tulu yang melesat nila nyerang ke arah kisabrang suci. Redek ser laju ke langkang kibrong sayat nyeru ke dasar tanah bari nebarkeun jalur-jalur retakan. Kisabrang suci sadar lamun serangan lawan kiwari merupakan kekuatan ilmu hideung
jenis serangan di luar batas normal anu di zaman nama langka mibana ilmu semacam gitu. Datang na bahaya ancaman ti sanggal na oge diperhitungkeun. Daya serang hanggar terus bumi geus tangtu moal bisa dilawan ku jurus ilahar. Tapi kudu dilawan ku jurus anu nincak tina lapisan cakra 5. Teta langke deui. Kisabrang suci ngangkat lengan kencana kaluhur. 5 ramona bentuk cakra anu fungsina ngahadirkeun 5 jenis cakra sekaligus. Sarita lengan kencel kisabrang ngageter kuat. Dina tung ramona masing-masing mencerken parana anu kakumpul ngabentuk hiji simbol. Teu antap parah deui, kisabrang suci langsung hantamkeun eta kekuatan ke arah datangna kalangkang Ki Barongsayat. Hiu, celgar, bum. Sorang ngageter tarik di bareng ngalelet na lapisan tanah. Nya kitu kalangkang Ki Barongsayat oge kapental balik cukup jauh. Tapi ukur sawatara waktu kaditu nama kalangkang jeung Ki Barong geus mere perlawanan deui. Aju mesat leuwih kuat batan samemehna. Kapaksa kisabrang suci nahan ti kajauhan ku dorongan tapak leungeun kencana. Tap, arat, nrak. Kalangkang Ki Barong langsung eureut di tengah jalan. Duanana jadi saling dorong. Adu kekuatan anu ngablukarkeun sorang ngedreg-deg di jero taneuh. Tanda aya pergeseran lapisan bumi. Sabalikna Ki Barongsayat saorangan ti tadi mula can maju nyerang. Manehna tetep nalingakeun kaayaan bari katenjo dina juru bibirna geus ngaleuyekeun getih. Ciciran secara gaib manehna geus kalelet pengaruh. Ngarasa serangan ahengna can mampu nalokeun Kisabrang. Dina harita kene Ki Barong sorangan ngejelelat mindo serangan. Jorelat hut hut hut. Sabara tenggelan diarahkeun ka badan Kisabrang. Anu harita keur musat adu kekuatan jeung kalangkang terus bumi. Eta kaayaan memang kacida bahaya. Lamun setiama Kisabrang lain jalma linuhu. Sabab kudu nahan serangan Ki Barong ku sebelah leungeunna. Sedengkeun dengan hiji deui tetep kapaku nahan lajuna serangan kalangkang. Tapi lain oge Kisabrang suci anu moyan ngalangkang ti 300 tahun ke tukang. Are beak kata ku serangan seperti kitu mah bari posisi tetep nahan serangan kalangkang. Sebelah leungeun katuhuna ngahentak sarta ngalempang kana tenggelan Ki Barong anu datang pilih genti. Sit bat plak plak plak. Hiu, kliks, kilet, plos, plos. Malahan di sela-sela dukdekna takisan Kisabrang sanggup ngirimkeun tenggelan balik. Masih untung Ki Barong sempet ngahindar ngajauh. Manehna melesat ke sisi, tapi Ki Barong ngadadak kaget. Sabab rese ngahindar tina serangan, ngadadak dadana asa kerasa nyeri. Ret manehna nempuh kanu dirasa nyeri. Nyawe tanpa diduga ketenjo dadana geus kaayaan ambrol sarta geheng semututung. Cerik-cuk. Ki Barongsayat tulus cerik jegan ke tukang bari nyepeng dadana anu geus perjah tulang iga. Rasa nyeri anu nataku campur jeung rasa kaheran. Naha kumaha nepi kajadian kitu. Naon atuh ngakibatkeunana? Lamun teh mah manehna kebeunangan ku Kisabrang suci. Nah iraha padahal tenggelan balik Kisabrang suci bisa dihindarkeun.
Ki Barong tuluy jajarik jegan di Barong ku utah getih lamaran. Dewi Kembang ketut si Kalunggung Sakti anu nenjo kitu gancang nyamperkeun sarta tuluy nyangke sangkan Ki Barong teu nepi ka ngadupruk. Ki Barong ari wes-wesna Dewi Kembang di Barong rasa kaoncewang dan pokayan baturna seperti itu. Tapi Ki Barong kalakah ngekei seuri bare nembalan. Tung hariwang ni Mas. Kakarasa kieu macan aya nanaon. Kula can eleh. Justru aya pederan tarung nu sebenarna bakal digelar. Tapi Ki Barong, tapi Ki Barong, ucap Dewi Kembang tekebat sebab dipotong isyarat Ki Barong. Tenang nih Mas. Sanajan kieu kula moal binasa, moal oge kula jadi kuncen lawang pertiwi, namun teu mibanda kewadalan jiwa. Jadi rek naon anu dilakukan ari enggeus kaayaan kieu Barong? Kula mibanda aji demit Bang Barongan, jadi kula moal bisa binasa kieu wae. Anggur mamarane duaan buru indit kalawang kedua. Mempeng eta jalma sibuk tarung jeung kula. Cek Ki Barong saya ditungtungan ku niatan ku duaan. Sangkan buru-buru indit kalawang kadua. Sabab kesempatan kabuka lebar nalika Ki Sabrang Suci ke kepang palerkeun adu jajaten jeung dirina. Ki Barong ngalihkeun tetepan ka Ki Sabrang Suci bare pok tumanya. Serangan naon anu cikene digunakeun teh Sabrang Suci? Kula sorangan nepi ka teu mireungeuh. Nyawa-nyawa geus kayaan kieu. Ilmu jurus tapak ulung suci eta teh. Walon Ki Sabrang Suci barene mongkeun tapak leungeun anu katenyu aya simbol aneh. Di alam kejawaraan, ilmu cik kene diucapkan Ki Sabrang Suci mangrupakan jurus kanurgan Digjaya diciptakan 100 tahun ke tukang. Ku seorang resi tetapas sakti, resi turuna pati, tapak ulung suci hiji jurus aheng anu setiap langkahna sama sekali moal bisa kanyahokeun datangna serangan anu keuna. Sanajan ketempona biasa, tapi kenyataanna lain. Serangan aneh moal bisa dibaca sanajan make indra ka-7 nepi ka indra ka-8. Tetap moal bisa nganyahokeun ngadak-ngadak menjadi lawan bakal narima kenyataan seperti kitu. Saperti Ki Barong Sayat ayeuna. Hal eta anu ngajadikeun dina segi tarung kanuragan Ki Sabrang Suci jeung raja di zamanna. Cah. Rupina cerita orang cekapkan heula di dianya pamirsa. Ending orang teraskeun deui dina judul Langlang Jagat Nagara Langit Tumurun Bumi karyana Teh Lasmi Indri mugia janten pembawa rahmana. Hapunten dina sabaraha kalepatan mapilih aya cariosan sareng bahasa dina ausan kurang renahnya pamirsa. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak. Pamunta
di